Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairul anam wa ala alihi wa sahbihi tabul kiram. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أمر لساني بذكرك وخاصته وقلبي وسري بطاعتك. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بالله وترضى بالقضاء. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jalunni ya badi'us samawati wal ard, ya da jalani wal ikram wal masahati wal balabati wal barati wa hlubnatan min lisani yaqahu qawli bi'iqati rabbatin summa talinu juluduhum wa uluduhum ila dikrillah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maqluda illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukru khayra illallah. Ma sha Allah la yasibu su'a illa Allah. Ma sha Allah la ma bi kulli ni'matin fa min Allah. Ma sha Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Ayyuhal hadirun ittaqullah hatta tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkum tipayur orang sadayana muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah ditakdirkeun, dikudratkeun, diiradahkeun tiasa tempo dina ieu tempat anu mulia. Anu mangga tempana urang sadayana mudah-mudahan janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Daya sanes yurte mangrupikeun kanyaah di Allah keur urang sadayana. Urang sadayana dikersakeun, dikeretekeun manahna, dilengkahkeun dua sampeana kanggo ngalaksanakeun thalabul ilmi anu mana dina sasasi sakali urang sadayana biasa ngalaksanakeun doa bersama istighosah manakib sareng subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para tokoh masyarakat khusus panginten guru bangsa dayana kersana mukarrab al-ustad Yusuf Mubarak al-Mahdud. Oke, tokoh masyarakat, Pak RT, Pak RW, Ketua DKM, Ketua Masjid. Oke, kehilap kepada ibu, para bapak, oke, para santri putra, seorang santri putri,
anu kusung kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina ieu kesempatan urang sadayana masih ngadaras kitab Fathul Muin amari pangten ngabahas tentang masalah netepan berjamaah. Alamut kene berjamaah na we hukumna makan bae ilang oge emut kene berjamaah na insya Allah ilang sawah emut mudah-mudahan yakin urang pulang ini ayo urang lanjutkeun kana Jumat. Ya alhamdulillah para ibu para bapak sadayana sungkurin di dia panginten ngarinti sarungkeun alote tos sataun ibu ayeuna teh ulang tahun mah ulah dialungkeun kana balong mah. Ya teh alhamdulillah perjuangan tos sataun santri tos kira langkung 70 ya bangunan alhamdulillah berjalan. Terus kegiatan-kegiatan alhamdulillah berjalan kurang kali alhamdulillah paling terbilu tepercan tes we ku ini ibu lila bersenangat tes lagi nama tes serta apa tes serta ya pokoknya nama pas uli karunginnya teh yang mana hasil nama tes sok mak gempa bapak abaduman walaupun udah gak apa alhamdulillah para ibu sadayana kalau saat di malam ayat teh gak bahas Jumat itu kekumpul orang teh harus sejumat teh kumpul. Tak jadi hasil perkumpulan orang buat pengeroyang orang pengawasan berjalan orang kali ayunan ngawas berjalan bangunan berjalan iya teh tinggalkan kumpul tinggalkan sasar tinggalkan gotong royong yang alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim paswun bi sholatil jum'ati ya fardhu ain inda istima'i syara'itiha wa muridat bima kata walam takun bi hal fa'dil adad aw li anna syi'ari hal idhari wa kana sallallahu alaihi wasallam mustaqbian biha pasal merupakan sholat jum'at. Kumaha cenah ibu-ibu mah da kala Jumatan. Biasa saurusna mah istiyoke Jumatan. Lamun teu nimbulkeun fitnah. Ya, lamun teu nimbulkeun fitnah, biasa. Ya, da moal ka kita jibana ku nini-nini mah. Ya, lamun ku maelan luka. Teu naon. Man daripada nimbulkeun kana fitnah, da terkadang nini-nini hadir Jumatan ka masjid oge. Ayat niat koyong katingan ku aki-aki mah ulah ya hampir seri tajet asal pokok di pardu kenjum ate kapamer ke kumaha cenaan istri koyong kenging ganjaran Jumat sabab hari ibadah Jumat ibu bapak melaksanakan Jumatan dosa dilebur dengan datang Jumat deh. Tapi bapak-bapak ibu-ibu kan biasa ini cara nak rumah bapak-bapak nak nosui Jumatan ku ibu-ibu sayogi ken sambel hanur goreng peda hanur sambel lapa cai hanur petai zengkol hanur digoreng hanur sayogi caroge urang tuangeunana geus tuangeun bisa diseyogikeun kan bentunggalna tah ibu-ibu walaupun teu hadir ka masjid kenging ganjaran Jumat kitu ibu bisi hoyong ganjaran naon Jumat sayogikeun saha salaki salaki ibu-ibu teu salaki patur jawari aek sodako nya kapari Allah boleh itu tuh. Sebab dia masih kayak menjaga pikir. Ya, wajib pakai celang cilen. Langsung yang gak asalnya lu lah. Ya, tak doakan ibu mudah-mudahan sakinah mawadah.
dan Jumat. Di mana jenazah dan Jumat? Buang-buang nggak terampal. Osok Jumatan tiap minggu dan Jumat pas seminggu sekali ya. Ulah dari kasih haji etak no. Jumatan pas seminggu sekali. Dengnya dan Jumatan pas seminggu sekali. Di mana ayah dan Jumatan naik mutar gelar? Ya, kudu apa isi nak gelar? Ulah pada cangkang nawe alus hari isi nak apa? Buah-buah pahit, buah-buah racun beres. Jadi ulah kaki kuku cangkang ibu. Hartos deh. Ulah kaki kuku cangkang isi nak apa penelah? Ulah kaki kuku wah ibu bener ajukan padam. Bendoknya misalnya 7 meter. Bajunya 8 lapis misalnya. Ermula nyatara belum tentu. Isina belum tentu. Maka ketahuilah isina. Nah isina nate amalna. Lamun dina pribadi jalmi. Lamun dina Jumat intina dimana in Jumatan teh. So kayak lu terang di jodoh. Lu terang di hadihan umroh. Lu surna ya. Dimana asana Jumatan so. Ayah lu terang. Kasih tahu gak ya. Mau tahu banget. Mau tahu biasa. Mau tahu banget. Ayana Jumatan maribu sadayana kapungkur Allah ngadau ka malaikat. Qala inni ja'ilun bil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Saul Allah ka malaikat, hei malaikat, kami rek nyeun khalifah di muka bumi. Nyata manusia ya. Ali cek malaikat. Nah agusti pake tiga dengan manusia. Kan manusia mas. Tukang mayyub sidupi hawayas tikur dima. Tukang nyen karusakan. Tukang nyen wocor gengeti. Saling bunuh, saling hasud, saling perang, saling pasya. Nah itu tiga dengan malaikat. Sedangkan hari golongan malaikat mah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuh. Malaikat mah tukang tasbih, tukang dikir, tukang maca tahlil, tukang maca selawat. Sakumaha kamari diterangkeun di mana asbabna ayat tasbih, di mana asbabna ayat la ilaha illallah, di mana asbabna ayat takbir, di mana asbabna ayat la haula wala quwata illa billah. Upami nu ngaos, upami teu ngaos, sok ke soroban deui lah. Cek Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Malaikat ibu ieu teh salah keur urang. Lamun urang ningal jalmi anu kinten-kintenna berilmu ulah gampang ayeuna memvonis. Tapi kudu tabayun heula, jelas heula di mana ieu pangat ieu kunaon si ieu. Jadi ulah kadang-kadang urang mah percaya kana hoaknya, kana hoaknya langsung negosi. Tabayun heula di mana ieu datangna berita ulah wakal gampil percan. Eta malaikat langsung merasa berdosa. Cek Allah hai malaikat, wayahna anjeun kudu toak 7 kulingan. Di Baitul Ma'mur malaikat toak 7 kulingan di Baitul Ma'mur. Akhirna malah Allah marintah ka malaikat Jibril, ka malaikat Israfil, sareng ka malaikat Mikail kudu turun ka alam dunia. Piwara naon? Piwara ngadamel Baitullah. Anu mana dina eta Ka'bah teh aya mimbar. Maka dina setiap masjid sok aya diayakeun naon mimbar. Ngadamel malaikat Ka'bah. Saosna itu setiap dinten Jumat malaikat Jibril naik ka menara. Tujuan bade naon malaikat Jibril naik ka menara? Bade adan. Malaikat Jibril. Saos malaikat Jibril adan, teras malaikat Israfil naik bade naon bade khutbah. Saatos malaikat Israfil khutbah naik malaikat Mikail bade naon bade ngimaman. Jangan anu adan malaikat Jibril, anu khutbah malaikat Israfil, anu ngimaman malaikat Mikail. Jeung malaikat Jibril adana kuring iya deh itu jalmi-jalmi anu adan ganjarana itu jalmi-jalmi anu adan dan malaikat mah ngalakukeun amal ge moal naon diganjar keur saha amalna malaikat keur jalmi-jalmi.
manusia terurang jadi kudahe adan teh 12 tahun tuli-tulian adan wajib batal jana wajib eta jalmi teh asup ka surga mata santri ulah pamumun kitu adan teh kudu pamumun nya kumaha bakal apa jaman simpulin nuju alit adan sakaliawan nya Allah Akbar Allah Akbar kudu aturanna Allah Akbar Allah Akbar kudu dioper-oper jadi wadah mah ke akhirat ke bakal benteng pan beuna bakal panjang jeung wadah mah lain saukur panjang napas panjang beuna oe ketika dina tu kaadaan tah bapak-bapak cing darek adanya anu hayang sarea gantian tapi jeung sahatna ada nunggu kaluar balik deui we soal tadi bisi aya kitu ya adaan ka jero masjid salat teu langsung salat ya nama tempat kadang haji itu ibu bapak tadi panggil ke Allah saya tiada jin haji bawa kacang mau soal istina cek malaikat Israfil khutbah nak kulim dikerjau di jamnya anu sok harutbah jadi khutbah ayunah sok harutbah diganjar kuganjaran malaikat Israfil amalaikat Israfil cek malaikat Mikail ngimama nak kulim dikerjau di jamnya anu ngimaman ayuna dikatakan ayuna apakah udah lain hari jauh maaf bikin satu jamaah amal anu dilakukan ku jami ku malaikat Jibril Adam ku malaikat Israfil khutbah ku malaikat Mikail nimaman etak kababian sakabe jamaah ganjaran anu dilakukan ku malaikat anu tiru etak tah ayana Jumat etidinya apa se lang ayuna ma etak asbab nujul ayana Jumat aina kena hukum kumaha hukumna Jumat hiya pardu ae hukumna Jumat teh pardu ae ari pardu ae teh notok ka saban-saban babako lamun ceuk bahasa Sunda lamun ceuk bahasa Arab layas kudul haraju an bil baqi teu bisa gugur kewajiban ku pedah dipindah makmum sejen eta pardu ae ari pardu kipayama gugur kewajiban ku pedah dipindah makmum sejen seperti skos, pertos, ngurus main kita perlu kipayah ya, gugur, ketukur, kesalahan yang ngurus main cukup perwakilan alipan wa'emah itu bisa diwakilan ke batur keras setiap individu manusia berarti kena kauran palu wa'em, biji nah. Indah si ma'isya'iha nganggurkunnya sholat jumat palu wa'em, nalika cumpon ayana kumpulna syarah lamun can aya sarana pamaka jumatan kade mana salat-salat anu tertentu teh wa buridot di Makkah hiji ayana Jumat dipardukeuna di Makkah ngan emang di Makkah can diadakeun Jumat sabab can kumpul bilangan dan iman mane salit di mana atuh diadakeun Jumat digelarkeun dugi ka tenggelamna Jumat di Madinah teu jauh benteng sapertosan kamari anu terangkeun berjamaah oge digelarkeun ramena di Madinah sabab di kota Madinah mah jalmi-jalmi teh seueur anu iman ari di Mekah mah salih keneh anu iman jadi lamun ngalakukeun salat di Mekah moal aman matak cari aman ajeun teh susurungutan can dilamekeun ngalaksanakeun salat Jumat di kota Mekah ngan dilamekeun di kota Madinah kusaha eta teh kusaha bin Zaroro awal anak itu saat binjaro di Korea di kampung bahkan sholat Jumat teh abdul sholat pangutamina di antara bulan-bulan sholat duhur asar maghrib isya salat subuh pangutamina di sholat Jumat tak pantas cek di nakulan kuru kiro datang khosin jalma anu tara dek mangkat Jumatan etak teh sepertos kemon ya cek ibu-ibu udah kesalahkina ya baik ngecek simpulin tak Jumatan ya ulah waktu Jumatan tujuh atan seminggu sekali ya ya oh ya sok rea lu seminggu sekali ya jika istigosa sebulan sekali kadang mah ore rea gitu ya terkecuali anu dibuka terpofek sehari-hari wah sumiat didalika kunaon mah kayak dinamnya Jumat lisima inas salopan nabi namnya Jumat lepak kukul manusia sok barokahna Jumatan ibu bapak ya urang teh jadi apal oh sieu teh aya ini jadi can paek bisa kan jadi apa silaturahim tah seperti ayeuna urang kumpulan kieu oh sieu teh katingali keneh irungna
gitu kan. Taheta hikmahnya kukumpulan ilmu. Ngan kukumpulan, kukumpulan anu mana eta kukumpulan teh kukumpulan anu berfaedah. Bahkan li anna Adam isama imanawa. Sabab Nabi Adam, ibu terang Nabi Adam, bapak urang kumpul sareng Siti Hawa. Nya min Muzdalifah, di Muzdalifah sunya jaman, karena jaman jadi we Jumat. Ibu Nabi Adam teh kaset kan untung jaman harita istrinya kan seluruh Siti Hawa. Nya lamun ayeuna Nabi Adam teh ka kasepana saluruh Nabi Yusuf. Nya aku di Yusuf jadi kurang paham kan ya. Kasep, nang kasep yang Nabi Adam. Nang daripada itu Nabi Adam ada Nabi Iji istrinya Siti Hawa. Hawa Nabi Yusuf oke ada kasepnya setengah Nabi Adam. Kan kita ngeretan bawang karena kakeret panangan atau kerasan jelina. Kakeret panangan itu. Bahkan ku indah ningali ke kasepan Nabi Yusuf. Itu jauh beda lah, itu Yusuf Cibembem lah. Ya. Terkadang moho, gitu ya, terkadang kasima, ya, ibu-ibu kayak kasima, gitu ya, hayang nalung ke kembang, nah ibu kaya jempol, nah kembang ngebukul, nalulah jempol nama, iksa, gitu. Taji mucum alam ala tuli mukalap, kasaha wajina jumate, kasetiap jami mukalap, ari jami mukalap teh mukumara, anu katakli, ari anu katakli teh saha, saha ibu anu katakli teh, urang, nu gaduh akal, nu Islam, nu baleng, katakli, pataklah bapak-bapak alim Jumatan, geus we statusna jadi jalma nu gelong, sabab jalma nu gelong, matur wajib Jumat, kelam ayah jalma teh Jumatan, waktu Jumatan, sebut we, manek gelong, manek majmur, teu naon, carekan we, mane mah ngikut jalma ka urang, da, jalma nu gelong, teu katakli, teu kudu diparentah jun. Berarti lah kemarin ke Jumatan berarti gel. Wah, lu calon dulu mah, lu sok Jumatan. Gitu ibu. Atau sebisi ibu-ibu mandi menakan gitu. Lu terjun, ngantar. Nangkade nih, ulah sembarang jalan mah. Mana gel, ulah nih. Lamun lain warga urang, bisi musafir. Sebab ayah gambaran ke kapayuna, jalmi anu musafir mah. Memang ayah istilah tuh wajib jum. Anu ayah perjalanan mah. Bisi ada ke orang Jakarta. Lawan carikan tinggal itu lah yuk wajahnya wajah salaki ibu-ibu lah yuk dong orang wajah salaki orang oh gelok salaki orang tenggel jika salaki orang tenggel lalu salaki orang gelok berapa majikan edan atas tutup barengan suami istri nya watawai sobil haki watawai sobi sob dakar wajib Jumat jamil berkala tulis sifatan dakar dakar ternyata paman get nya anu ayah nagantungan eta zakar nya siki dua nya ayah nagantungan eta da zakar berarti statusna pamager dakar kuhur beuleuy jalmi anu merdeka ari merdeka teh saha urang nya urang merdeka lain abdi ari abdi teh jalmi beulian jalmi ditahan padahal jalmi ala usa teu wajib Jumat ka istri teu ibu-ibu mah nya ceuk tadi istri mah di mana. Di bumi, ngan lamun hoyong aya ngajar Jumat, saya bikin goreng. Goreng, da goreng ze. Sanguhan. Cai teh han. Oh, lamun aya ayeuna, masyaallah eta aya ayeuna mah bakakak insyaallah. Wa husa, teu wajib di Jumat ka banci. Ibu terang banci bencong. Nya anu lebay, ah semalam cuma 1000 mana robek lagi. Memangnya ini negara, banci, itu banci, tau Jumatan, baik dengan naon, banci mah. So ayat itunya, banci ya. Jika ayu naon pun tak panjang, jika awewe, ayu pasar berwan, woy. Ayat itu gitu kan ya, banci ya kan. Ayat ini, banci kekil, kokolok, lawok, berkokot gitu ya. Ayu pas ditaruh, mang balik ke mana? Balik ke itu. Banci, itu banci, dimana ke Jumatan. Berarti lah pun bapak-bapak anu cager, udah Jumatan, ngeset banci bencong ya saham bencong teh salah di ibu lah buat Jumatan mau lah buat batu lima orang nih ya barakah buat batu mau cetak lagi pulang ke papa nak ayah ke ah mungkin mau buat kurang buat doa kah ibu ya buat maya we maya gitu ya rumah sakit ya terumah sama ya cici we rumah sakit ya
sungguh sesuai sakar. Rekan-rekan tak sungguh kita mengusulkan kemarin kita berdoa. Nah itu tuh lagi itu pengendurah emaknya. Layu sapir memari kena soi pengisian ke anu sapir mah contoh. Urang balik ke Jakarta, nah dengan catatan angkat ke Jakarta, nah sebelum pajar, sebelum sunat. Misalnya pagi Jumat, orang waktu mangkat ke mana, ziarah ke mana, ke pangijahan, tenang naon ke Jumat lagi itu. Asal berangkat, nah sadacan, pai, sadacan sunat. Bu, kok mau menerima? Nggak kamu tema satu sunat, bilang, payana itu mah. Ya, ulah Jumatan di jalan. Kudu Jumat lah. Itu di lembur. Gue madur. Ini lari aja. Ini kati jaro. Kita oge musafir te wajib Jumat. Lamun musafirnya tujuan rek dagang. Atau rek silaturahmi. Atau rek ziarah. Nah, kamu dia mah. Abi rek ke Jakarta. Rek naon ke Jakarta. Rek nonton konser dangdut. Eta mah tuh bisa. Eta mah. Ke Jumatan, kudu Jumatan sebab perjalanan lama siap, nggak untuk perjalanan natoat seperti kenerek, silaturahim nagi utang, rek naek rek naon dagal, rek kadulur, rek nyumponan anu salianti maksiat we tenang naon ke Jumatan oke ngalem rek maksiat mah, wayah nak kudu Jumatan jangan tuh wajib Jumatan kan gering jadi namun anu cabut tapi ke Jumatan anu sejama gering gitu manya. Ya makri, mana itu mau terdaya naon mah? Jumatan mah dah terberakal, mau jalan mah mudah ibadah, terberakal ibu. Ayo na, wetong jauh-jauh. Ya kakuping ni, kabumi anu kampung ilnya. Kakuping ni, terdaya ke masjid. Tu gelo itu teh. Ya waktu na orang ngaji, tu ngaji. Gelo sebenarnya. Puntanya simbolnya, mesti kasar teh. Mana simbolnya malah malu halus, malu kasar. Wajib ala mungkin. Wajib Jumat kan mungkin tak keluar. Di cicing di mana? Bima hari ini komatian di tempat cicing orang. Ya, di tempat cicingnya arba'ata ayam. Bahkan ibu, lamun ayah sema datang kamu ke orang, orang jauh, tapi cicing nanti opat kue. Maka eta sema teh termasuk mungkin. Kulah kemarin eta sema termasuk jauhnya mungkin di cicing opat kue. Ketika diadakan di lembur iya Jumat, wayahna milu Jumatan. Sebab statusnya mungkin. Berarti amusuk dia termasuk mungkin pisahnya. Tos saka, tos tulang tak. Woy, padahal mungkin. Bahkan ibu, lamurnya sama orang gak bumi dua. Ya. Berarti lamur gak bumi dua benar. Mungkin badan gak bumi orang, mungkin. Misalnya, di Cibembang gak bumi. Di mana oge di Cicalengka atau di Bandung oge ada bumi ci wajib Jumat di mana nah di Cibubur Cibembeng di Cimanggung atau di Bandung ada bumi dua tempat cicing dua ada tuh ada osok ya mana lah negatif wah ibu abang nyandung gue tak wan makan di bumi dua gue apa rek nyandung rek itu nama mata apa namanya kasiannya orang yang udah benar gue ya kumaha sebab itu kalah mah nah wajib harta nang sana di Cimanggu sekian m sekian miliar bukan miliar pokoknya di Bandung oke sekian m wajib di mana ke Jumatan wajib di mana panglilana ulang cicing atau apa lobana ulang harta loba kene harta di Cimanggung ya daripada di Bandung maka di Cimanggung atau di Bandung sebaliknya kumaha lalu sarwa harta na mobilnya di dia pajero di itu oke pajero namun pamajikan dua berdiri dia umur 17 tahun di itu oke 17 tahun aku yang status mama maka lamun gambar akur pas hari Jumat manehanana ke di mana deket poe Jumat misalnya poe Kemis ke di Cimanggu maka di Cimanggu deket kana Jumat kartos di mana-mana ke bumi dua bari dua ada naos di tempat nah lamun dia mah ngan seukur ka bumi ngaran ukur ah abdi ka bumi di ditu tapi tara di cicingan cicingan di dia di Cimanggu maka di dia nah lamun dia mah di dia tilu poe berarti dua ada naos di kemaha
cicingan, maka tinggali tempat cicingna panglobana di mana, atau harta urang panglobana di mana, atau keluarga urang panglobana di mana, atau lamun aku di mana tempat anu paling deket karena melakukan Jumat, maka di tempat eta, imah nu eta, masjid anu eta urang ngalaksanakeun naon? Jumat. Apa sih? Bahkan wajib ngalaksanakeun Jumat teh pikeun jama yes mau ngimbah tidak. Di mana-mana mikir takupi ada, maka eta jelema anu ieu mik wajib Jumatan. Ngan ari jaman ayeuna mah memang ku mik, bahkan teu kudu ku mik kukur jami adan we ya sora pangtarina di dieu bari alus. Adan we cobaan nya tong nanggung mik takupingeun ku bumi-bumi, maka eta bumi anu pingeun adan wajib ngalakukeun Jumat. Nah, itu berarti kuping dari kuping memburu katanya orang terbingung. Padi dia tu tak kuping ada, dia tak kuping ada. Dia orang teh ambil semaju atas bahaya gitu. Jadi status tak kuping ada teh ada na anu tengah jonaon. Mie, ya mie kan di Korea, di Cina nya mata pelajaran Samsung. Kalau di Arab mah Samsudil kalau nanti. Ya kopi adalah itu tulis kopi. Wajib Jumat dirikun tapi ejen suban sah suban teh budak letik mata kira-kira budak letik ngaganggu tong dibawa ke masjid cancang lindungi kira-kira ngaganggu mah nges kamu ngagangan mah nges di bumi mata budak letik anu can bae mah nges tong masengak bawa ke masjid cicing di bumi nya kekepan imunna bapanas nih jomben berjalan maaf Jumat di masjid dekat ganggu batur. Ieu mah budak poces di bawah omong-omongan. Ya, apa lieu teh yang hoti jeung imam teh gitu kan? Ingat gitu. Jadi ingat kana. Jadi enggak kalahina pokoknya fokus. Mata kira-kira anu patak ngagang di Jumat, ulah. Bahkan ibu anu patak ngagang di Jumat kare di lamun burang goreng, nya. Ka akraos nyaonnya semitna bau nasin. Kakukas ka amun di Jumat kare kasunya ganggu eta. Wayana mendekat ke masjidnya waktu Jumatan udah makan bulan goreng sebenarnya mah nah ganggu kudu ke ibadah Jumatan ya kajaba mele pas balik Jumatan teh dibagi ke Jumatan teh kami di subuhan lalu eta mah itu cuma teu mele kitu nya milaraan nah ganggu sabaraha orang wajibna Jumatan teh arba'ina di mana-mana aya jadi ayo 40 orang jalani anutus mukim mustautin tapi kan santrinya santri santri termasuk syarat sah Jumat tapi santri wajib Jumat harus se pikir anutan mukimah termasuk syarat sah Jumat tapi wajib naon Jumat mana luas 40 orang teh menurut pendapat Imam Syafi'i mah kudu jama anu mustautin jeung anu mukimi. Ayeuna ieu aya permasalahan. Kumaha lamun saandaina urang teh Jumat da maklum urang mah Jumatna paling akhir ngalehkeun imam. Bapak-bapak, bisi imam kaneuli datang ke masjidna tong salahkeun eta teh. Da emang imam mah kudu paneuli. Kudu paneuli. Sabab nya kanu jamaah. Nah, lamun urang paneuli sandaina tuluy manggihan salat Jumat. Berarti si imam geus meunang salat. Urang karek dong. Ya, berarti statusnya ulang mas. Mas kok? Maka sope ketika beres salam nasimah, ulang tambahan dari ini salam. Kalau sope, ulang dulu ujung imam salam, udah berapa kali satu maha. Kali salam, namun kabulangan, kan supaya pohonannya, di rumah namanya. Kupoho mah ereh, tapi oginya. Nu ereh di kupoho, kucilaka di rumah teh. Namun poho, satu maha gagake, satu maha pinternya, poho mah nyapoho, weh. Adik poho teh tak inget. Ya, kadua cilaka sama jari gelut lagi cilaka mana? Nggak cilaka, weh.
lapatnya di mana mana yang sing. Ya, elek bayar misi menjaga lonte. Cetai besok si anggar kenkuring ke WC. Sosana jadi jaga di anggar ke WC. Cingobo si ya cingobo. Obehan, obehan. Lamun tadi anggar yang ngapai. Misi bina kasur. Nah, cahana kabar bayar. Kasur nanti Rusia. Elek, mana kau ngajak kerja lo mau ada kadang kalem. Marah deh. Lalu sih, ulah sepang kogana wang belak cangkeng na tata. Ulang iya ulang lemah, ulang rendah di hadapan Allah mah hina kabeh ke lemah kaya nuga jaman nuna hawa naf nuga jaman tanu hadir iya ibu-ibu bapak-bapak garaga itu penting-penting jam salapan salapan cicing di dia dah hati nama apa ya soalnya gak beres ustaz gak beres ustaz mual gak beres iya nuga jaman nahan hawa nafsu yang beres meskat tinggal gue tumpeng tumpeng setegang nih pandang gue jeng kalapa jeng kupat muaw lo muaw lo muaw gitu ya muaw muaw lo muaw lo muaw lo muaw ya harus tuh tulikin hera coba ya sabo ya ilah ini orang nih pada pada gini sekali sekali gue bios bios lah sekali sekali ya baik carikan lah yang ada sekali untuk terima balik ya udah carikan untuk cincin dia. Bunten aduh, ah, ambil bunten, bantu, jangan, ah, gitu. Kumaharap menuju matan teh 40 orang pas, ya mah, pas ya 40 orang menuju matan teh. Ayah pesta ulang anu batal, maka bakal kabe. Ayah di dia 40 terjalan ni, ayahnya ayah lebih bahkan. Lebihnya ada 40 teh 40 teh rek jadi imam rek salian ti imam mata anu jadi imam rek nulis nikah rek can nikah asal salian ti imam 40 jadi harta se tu salah pun cerai imam pun kawin hula cina kudu apa hula cina eta madu gitu terbunuh yang penting pas ya bacaannya. Asal salian di imam, ayah 40 koma lebih imam. Nggak lupa 40 pas, batal sahurah. Batal kabeh Jumatana. Kumaha badan batalna? Kalakah keluar, kalakah gigi. Diberes Jumatna. Diberes deh. Kantos deh. Tak, datang. Tayu kewajiban sah. Kewajiban Pak RT dan Pak RW. Kan datang. Ya. Ya, ulah data bantuan. Jumatan ya sekolah benar tak yang 40 cuma jalan mana cuma aladir ada tak itu kewajiban RTRW nya kewajiban Kiai Ustaz mah mundurkan hukum-hukum nah ditambahkan gedor teh cepet teh RTRW teh ayo salawat gedor di mana bukan di kamar geus ayo ke masjid eta kewajiban pemerintah ya siapa yang RTRW. Jadi aku bayar sepanjang jenak, aku mahal aku kurang di 40, tapi orang Jumatan. Kalau orang Jumatan, kurang di 40, sampai Jumatan. Ya, Jumatan. Ya, ngangke ikhtiar, saya nak diakhiri, aku melakukan sholat dulu. Atau lama, ya itu bilang nanti benar, tak ya 40, asal lama, itu dia di Jumatan, teh. Asal yang nunggu, asal yang kurang, kamarin mau di luar. Ya mesti kurang maka ya karena sholat naon sholat do lamun kurang dina opat tuluy caranya melaksanakan Jumat para ibu sadayana dina waktu duhur ya dina waktu duhur dan Jumatan teh sebenarnya hakikatna opat opat nanti gantian duhur bah. Karena ayah utbah kaji, ayah utbah kadul, tayo tak utbah teh, seolah-olah, sholat, lupa-lupa. Maka kalau muncul utbah, ulah garangin, jempling, rek, ngartos, rek, itu. Dan yang penting mah, ngaregepkan ansitu, lain ngartos mana, ansitu, regepkan ang utbah. Nah, kurang mah terkadang ngaregepkan, terlalu ngaregepkan deh, bahkan aku ngaregepkan, kelain. Hari ini Jumatan teh wah ieu cenah di dieu masjid sesak di imbang teh kunaon oh khutbahan lain awah khutbahan mane sare khutbah mane
Hartos, ini perhatikan hutang. Kata, ayah istilah jaman ayah nama, supaya ayah boleh hati jenah masyarakat mahanan isi hutbah, sok ayah diterjemahkan. Ngan diterjemahkan, namun 2 jam hutbah. Ulah, sholat ditundakan mah. Ima protes, nah. Ah, sementara di mahanya kah Jumatan kuno, suratan lagi. Oh, kembali Jumatan mah justru sholatnya kudu di lahut tanah sakan. Hut tanah sakan. Atau se, apa lu bakal perlulannya harus Jumatan teh. Tuh, Jumatan saena para ibu para bapak sadayana nganggo acuk anu bon. Wangi ayah, wangi gaduh, tergaduh, tenang awan tenang bodas oke. Tergaduh pisan, tugak bukalun gue nige tenang. Asal nutut naon, awan, aura. Nya, asal nutut, aura. Bahkan, angkat Jumat tuh isu-isu. Jelama anu angkat Jumat isu-isu. Nya, ah lama pemberang-berangnya. Berang-berang salah saya ini salah kita salah apa majikan lah itu dua nana lah benar dua nana kita mulai salah kemudian kamunya kemudian sekolah ya turun pikiran ya benar dua nana lah jadi jamaah melaksanakan akad Jumat jam 8 ayat tuh eta sepertoskeun sodako kontak akad Jumat jam 10 sepertoskeun sodako sapi. Angkat Jumat jam 11 sepertoskeun sodako domba. Angkat Jumat 12 sodako ayam. Angkat Jumat rek ada no. Angkat Jumat keur ada kumaha di luar kene keur aya sadan ayam. Dina pagelang-belang keun bae imam beurang oge teh eta mah imam kudu beurang. Ya, menyebut para imam mah, ya mah orang pabelang-belang liur kan mikiran aja keo. Ya, dekat di kemasa minggu sekali pabelang-belang. Kelah, can sep sematang, can sep setengah lebih. Kadang kurang setengah aja ya, rek Jumatan yang ingat rokok lah. Jadi, memang kau baca tinggal rokok lah. Dia malah ngomong-ngomong batu, ngomong-ngomong serangan, tak kasih pun. Yang lu kasih pun, syukur baca aku, kurang 11-12. Ya sok resep itu nih. Nges mandi rek Jumatan. Seneng rokok yang ada ruang nih. Jam setengah 12 kurang. Ya jam 12 kurang yang ada ruang. Seek di rokok. Nges agar karak. Gula gu. Mata halus. Awal kene. Naon panah itu awal kene. Ayah mata sholawat. Mata dikir. Mata ukemanya. Usahakan. Satu acan Jumat. Satu acan adante. Tawasulullah. Yang ada orang mata sholawat kebarengan. Nya di mikang ni sudah kada lawan, terus aku tekan kita aku macam non salawat, kemar Jumat kemar mulai lah. Jadi setengah 12 teh, kata nabi saat jam 12 pulang separapat teh, macam salawat nari ya, we tua salawat tahun we yang ada lo anu tarling meren, berisikan di sini sawah di mana, nya berperihin sambil usaha lima Jumat, tar, kata perlu ayah dukungan istri, ibu-ibu dukungan ibunya, ulah kalah diantar. Anu sebelah Jumatan itu sedang sakil. Eh ini kan dulu dari Pak Aisyah lagi masuk pohon. Nya salah lagi malam pun kalau berarti mah pohon apa majikan? Entah pohon ada kesalah lagi gitu ibu. Nya lamun budak kurang dipanggil ke bajur bunga. Pak bunga. Entah ibu dari mana lagi. Tuloy dina Jumat ayah hutbah. Aisyah nak hutbah dekan di antarusna cerai hiji maca. Muji ka Gusti Allahnya maca sadar maca shalawat tuluy maca ayat dina Al-Qur'an tuluy wasiatan wa tuluy ngaduakeun ka jalma muslim atawa muslimah kados takut api lamun khutbah nya aya nu kurang salah khutbahna teu jadi khutbahna takut diperhatoskeun mata ibu bapak anu jadi pengkeren imam ke kudu jami anu ngerti ulah patukan tukang ulah rumah sang ngerti ye nah maka kudu tukang imam rumah sang ngerti atau nu pinter
ke jangan ganti misi imam batal. Begitulah kan ya, si imam bersolat dut-dut-dut gitu. Bapak kan si imam, tak, lu tukangan imam kaharus. Tuluikun, ya, kagantian, batal sholatnya si imam. Di si imam, boson kau beser, tawa, kamu kalah tawa, kamu tentang batalan sholat. Maka gantian, tak, wayana pengkeren imamah, kudu jerumah anu siap. Gak ganti jadi imam. Ulah pak tukang-tukang, sok pak tukang-tukang cenah budak di tenor, budak di hareup kolot di tukang ulah. Justru kolot di hareup teh maraon, da panggah kene. Ya, kolot di hareup nya ada tereng kuburna kubur kolot di hareup. Bahkan dina ibadah cenah. Al-isaru kitu nya, bil qurbi makruh. Milihkeun batu dina tahu makruh. Mata dina kahadean mah ulah hayang batu heula. Lalu nunggu pulang tuh ayam panggerana kan baik kajam tuh kolot iya lah kolot lah baik dina udumah kadang pulang hula weh bunuh ngolah lebih kena naon dina takor rumah ku bayar panggerana nye seperti kena ayana ayah naon itu teh bakakak ayah tumpeng ayah kalapa ayah kerupuk ayah naon dari kupat cau naon dari tadi teh hampura iya katuangan untuk kesempat lah kesinggungnya pokoknya mereka ada haramnya udah panggerana nya paula-ula lain paula-ula ngadar paula-ula sudah kau mawar dia nah ayina oge pada itu pada bapak sadayana nuana ge emang kudu paula-ula ieu tuangeun anu dipayun ka disokeun tadi tos disokeun ayeuna urang disokeun deui tuangeun ieu aya anu dipayun sadayana kudu nuang ka jeung sawab sarenge sadayana kudu nuang ieu tos aya barokahna cai cing jadi lando. Kartos teh anu nyandakna mudah-mudahan rezekina barokah. Amin. Digentosan ku Allah kudu langkung ageung. Amin. Mudah-mudahan sehat dohir sareng batinna. Amin. Anu nyandak mudah-mudahan istiqomah sabulan sakali nyandak. Amin. Anu cang nyandak cing sadar ya Allah. Dua minggu ini daya cing bahawa. Amin. Belak-belakan gue ya mah dagang eger urang. Lamun urang ayeuna masih antuangan tuli-tuangan eta dituang ku batur salami batur nuangan tuangan urang tuli jadi getih jadi daging jadi tulang tuli manehanna salat manehanna maca Quran manehanna dzikir manehanna ayeuna silaturahim manehanna ngalakukeun tahajud duha awabil jeung tasbih jeung salat witir urang meunang ganjaran mata ibu kudu hoyong pabulu-bulu masih hanaon mah tuangan mah wah rese katingali ieu ayeuna masa beusi buru-buru urang nyangu masa. Ya, benci ayam di makan kali gemak bayam jauh-jauh. Benci, sawok bakal ayam manfaat tak bakal jalan pekin ke orang. Kedua, cik tadi kakupi pusing kuring, Pak RW tadi ya sambutan pusing kuring kakupi, dah kakupi we masalah urusan bangunan mas men, tadi kakupi semen lah kakupi deh. Ya, sok ibu bapak namun erek masihan semen, mangga sok kadiakan. Dah sebenarnya kalau mengkompak matu sahimah sakit, insya Allah ya, insya Allah ibu, isukan di luar sekolah isukan daya lah. Ya. Sahimah sasak beres, bulu butuh 40 saat nih, sahimah sasak, sahimah sanu mampu, tapi ulah kepaksa, anwar ulah maksa kena kepaksanya. Insya Allah ibu, alhamdulillah, masya Allah, simpuri mati yang bintang iri masyarakat India, ia tempat di anggur maus, anu atas jantan keramik, nah, tuluy ayeuna awina tembok najeng sajabina kaina masya Allah ya tiap dinten dianggo kumurang kali dianggo ngadoa dianggo ngaos yakin para bapak para ibu sadayana anu geus ngarepanteun hartana tanagana sareng emutanana bakal kapendak kurang sadayana insya Allah yakin para ibu Allah mahmuan layuh dipunyat mual sulayatina janjina bakal kaos barokahna yakin bakal kaos mata simpuring terbiasa masihan kasayan kapal itu pada bapak saya iwal punya orang ke dan ia tenuk orang nusara ya reku sahabat dan menaik kubur orang mata simpuring aja nuhun ke masyarakat bantuan yang naon jangan contek dan ibu-ibu pelaku kusimpuring kabel dan orang yang orang yang sarana ya nya manfaat aja barokahna ke supaya orang saya yang merasa memiliki mata tubuhnya ah kayak bangunan, tubuhnya ah kan udah dibangun, mudah-mudahan kapan dibangun.
Ia pas Jumat can beres ibunya bagi waktu selasa bulan. Aina udah akhiri kuma doa. Ayo tahu ibu para bapak sadayana, rendahkan hati ulang, rendahkan manah ulang di hadapan Allah, hinakan manah ulang. Ayo nama nu gaduh pangkat, lengitkan pangkatna. Nu gaduh kabenharan, lengitkan kabenharanana. Nu gaduh kasepan kagelisan, lengitkan kasepan kagelisanana. Nu gaduh kagagahan, lengitkan kagagahanana. Langdakin ulang di hadapan Allah. Ayeuna malam ayeuna urang sasarengan takarung ka Allah, ngadeukeus ka Allah, nyuhunkeun ka Allah, apalagi urang saeus lebaran seueur dosa, mudah-mudahan kahiji dosa urang sadayana diampura ku Allah. Dikuatkeun iman Islam urang sadayana, dijalabarkeun milik rezeki urang sadayana, disehatkeun bahir batin urang sadayana, dipaparin urang kalihan saleh tur salehah, anu dagang cing barokah dagangna, anu tani cing barokah tanina, anu bubur cing barokah buburna, anu nyewa cing nyaheun, anu dengki cing jadi resepeun, anu teu ngadukung cing jadi langkung ngadukung. Mudah-mudahan perjuangan, pengorbanan para ibu sadayana kanggo pesantren Miftahul Hidayah Al-Mahfud mudah-mudahan digentosan ku Allah Subhanahu wa taala, dirizian ku Allah Subhanahu wa taala kulangkung ageung. Oke, atuh urang doakeun tokoh-tokoh urang sadayana, ahli masjid urang sadayana, Pak RW, Pak RT na, oke aya pejuang-pejuang agama, sadayana kokoh, sadayana anu geus ngainfakkeun salat, masyaallah, aya anu bade nyasihan kaina tua, aya anu bade ieu itu masyaallah simkuring padus dinikmat kanya ahdi Allah, masyaallah manah para bapak-bapak ibu sadayana, wa Allah dikarepkeun pikeun ngalaksanakeun kasayan ieu teh kanya ahdi Allah para ibu sadayana. Para santri atau ulang kali orang sadayana cimpasan ilmu anu agung bermanfaat dunia wal akhirat. Daya deui para ibu sadayana, penerus orang sadayana diwati aranjeuna. Aranjeuna anu bakal neruskeun ka urang, aranjeuna anu bakal ngaduakeun ka urang, matak sok durungkeun urang kali urang cenah ngaos. Kunaon Allah ngaluarkeun bencana musibah sabab urang teu daek ngaji, minimal daek ngaji ari geus katempatkeun kumaha daek bageurik bolong we insyaallah sabagor bangorna santri sabagor bangorna lain santri hartos teu tak para ibu sadayana ayo urang tungkulkeun mana bayangkeun dosa urang dosa ka keluarga dosa ka ibu rama dosa ka guru tungkulkeun mana urang tungkulkeun soca urang angkat dua pananganna suhunkeun ka Allah sagalana suhunkeun ka Allah ya Allah suhunkeun leungitkeun pikiran salian ti Allah anu aya Allah nyiptakeun urang ngarisian urang nungheupan urang sok urang sasarengan deukeus para ibu sadayana urang sasarengan lain simkuring geus tiasa lain simkuring bisa tapi sasarengan yakin simkuring bakal kengeng barokah ti ibu-ibu sareng bapak-bapak sareng ti para santri yakin di antawis anu ieu aya doa anu mustajab dijabah ku Allah syukur-syukur sadayana dijabah ku anak ku Allah. Mangga urang sadayana ngadeus ka Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuati ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa dhunub ummahatina wa dhunub mashayikhina wa dhunub jami'il muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Astaghfirullah al-'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi min jami'il ma'asi wadh-dhunub. Ya Arhamar Rahimin irhamna. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Abdi sadaya anu hadir di tempat, hamba Gusti, makhluk Gusti anu dirizkian ku Gusti, anu dihirupkeun ku Gusti, bakal dimawatkeun ku Gusti.
Jami-jami termasuk adi anu seureum basa, ya Allah. Abdi sadayana tukang ngalaksanakeun maksiat, ya Allah. Bayangkeun dosa naon wae anu geus dilakukeun ku urang. Socara dipasihan ku Gusti sareng ninggalna, tapi ku abdi dianggo maksiat. Cepil dipasihan ku Gusti sareng ngupingna, tapi ku abdi dianggo maksiat. Pangabeun ku abdi dianggo maksiat, lisan ku abdi dianggo maksiat, pandangan jeung sampean ku abdi dianggo maksiat, bahkan mana sareng kekuatan pikiran abdi, otak abdi dianggo maksiat. Hapun dan dosa abdi sadayana, ya Allah. Dosa ageung, dosa alit, dosa nu karaos, dosa nu teu karaos, dohir batin dunia wal akhirat. Hapun dan kalepatan abdi sadayana, ya Allah. Dosa-dosa berakhir di tempat, ya Allah. Abdi sadayana bakal rugi kacida upami teu dihapunten ku Gusti. Hapunten ya Allah. Hapunten ya Allah. Teu aya deui anu bakal ngahapunten kana kaawanan abdi, kalepatan abdi, kana dosa abdi iwati Gusti, ya Allah. Upami abdi teu dihapunten ku Gusti bakal rugi kacida maotkeun abdi sadayana dina kaayaan bersih dina dosa, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, tetapkeun iman Islam abdi sadayana, ya Allah. Nugikakeun iman abdi sadayana kacanda maot, ya Allah. Maotkeun abdi husnul khatimah, ya Allah. Abdi bakal ngalaman sakaratul maut, gambulkeun sakaratul maut abdi, ya Allah. Maotkeun abdi saatos taubat, ya Allah. Maotkeun abdi saatos dihapunten dosa ku Gusti, ya Allah. Ringankeun abdi sadayana di alam kubur anu sakitu poekna, alam kubur anu sakitu sempitna, tapi ku karunia ku anugerah Gusti alam kubur nu poek bakal caang, alam kubur anu sempit bakal lega, bakal janten roda ya jannah, ya Allah. Abdi nuhunkeun ka Gusti, jauhkeun abdi tina siksaan munkar sareng nakir, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, bangkitkeun abdi di alam kubur dina kaayaan leungit tina haus sareng lapar, ya Allah. Jauhkeun tina panasna panon poe anu tujuh, ya Allah. Abdi sadayana bakal dihisab amal abdi, ringankeun hisaban abdi, ya Allah. Amal abdi sadayana bakal ditimbang, beratkeun timbangan kana timbangan belah katuhu, ya Allah. Buku catatan abdi bakal dibaca ku abdi kaawanan jeung kasayan abdi, ya Allah. Hapus kaawanan dina buku catatan abdi, ya Allah. Gentos kana buku catatan anu sae, ya Allah. Lebatkan abdi kana surgana Gusti. Dina melewati tukang suratul mustaqimna, ya Allah. Lancarkan ya Allah sepertoskan kilat angin nyamber. Lancarkan ya Allah abdi tempat masjid, tempat kobongan dicalikan ku abdi jinjan dan saksi. Ayana abdi cari di tempat ia jinjan dan saksi. Abdi bakal numpang ia tempat, bakal numpang ia masjid, bakal numpang ia pesantren. Anu kesorbankeun harta tahtana, emutan anaga sareng pikirana, ya Allah. Jinjan dan saksi jaga dia yaumul kiamah. Tiasa melewati cukang surotol mustaqim, lebat ka surgana Gusti tanpa dihisab sareng tanpa disiksa, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Abdi sadayana mahadir di tempat gaduh ibu salama. Abdi muatiasa agar pada sarehata, ya Ibu Rama Abdi. Abdi muatiasa lahir pemita, ya Ibu Rama Abdi. Rama Abdi anu ngabiayaan ka abdi nuju alit, bayangkan wajah Rama urang anu pinuh ku kesang wilayah asal. Pikeun ngana patahan urang, pikeun ngajajanan urang, pikeun masihan acuk ngabiayaan ka urang. Anjeunna tanpa lelah masihan biaya ka urang, wajah Amor, bayangkan ka
tidak berhakana berhakana budak lebih can bisa ngerasakan kanyuri kacape ramana bayangkan wajah amalan anu papanasan bilangnya napa anu hujanan bilangnya napa kajan dan poe bilangnya napa tenggelam tapi terkadang budak kayuna sok tersopan bahkan terkadang ngelawan bahkan lamun teu aya masalah apa sareng urang sok maksa eta dohaka anu sapertoskeun kitu hese eng rahmat ti budana Allah maka urang suhunkeun ka Allah ya Allah hapunten dosa rama abdi hapunten dosa abdi ka rama abdi abdi najan biasa pasihan ka sayang ka rama abdi iwan dina doakeun ka anjeunna pikaya abdi ka dodol dikasih anjeunna satumaha anjeunna parang geus mikaya nikah asih, nikah bodoh dengan sadayana. Ya Allah, memang ramah abdi sanes-sanes ngandung tapi anjeunna nu capek ya Allah. Bahkan abdi sadayana moal aya abdi, upamana teu aya ibu abdi. Ibu abdi ngandung abdi 8 bulan. Bade calik, bade nyanggir, bade nangkuban, bade nangtaran, sesak galahan abdi. Bahkan kurang lagi dijaga sabar ngajari kasehatan abdi. Abdi 8 bulan anu didapat tulangan anjeunna ya Allah. Bayangkeun wajah ibu urang memastikan aya atawa bae atus teu aya. Ibu urang anu ngalahirkeun ka urang sanajan sakaratul maut sangat nyerinya luar biasa. Sugan teh urang lahir ka alam dunya bebas tugas ibu urang ternyata urang kaluar getih dibersihan getih na ku anjeunna. Bahkan terkadang urang ayeuna bade hoyong tuang di luapan. Hoyong ibang diibangkan. Hoyong diajar wapah dituntut. Hoyong diajar nyarios dibarengan. Tapi terkadang ulang tepernah ngagandang anjeuna. Kadang ulang tepernah ngaibangkan anjeuna. Kadang ulang bosan nyarios sarang anjeuna. Kadang ulang ngalawan ke anjeuna. Padahal anjeuna sama 100 kali. Kau ulang masihan ngawapah. Sama 100 kali anjeuna ngaibangkan. Ngancet ibu nama urang jang nyai mak jumpa parido geus terus hujan nyai nyai ngaring ke mak jumpa papa di mana-mana maot wayahna lamun mak ketika sakaratul maot papa tahan tangi sebab kapungkur hujan jeung nyai di papa tahan rumah nyarios ucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jangan anu soleh budak anu soleh talqinan ibu urang menuju sakarat ucapan dina malaikat tuhna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bayangkeun ibu urang mah urang nuntos teu aya ketika menuju sakarat maot abdi leuwih pisah lengan sangkeun bisa dohir lukul tapi jeung mati kapungkur urang diibakan ku ibu urang urang mah urang ayeuna urang diibakan ibu urang jelema urang sapertos kantun kapungkur urang diacukan ku urang ibu urang ayeuna urang mungkus ibu urang mah urang kubae kapungkur urang dipangku dikandel ku ibu urang mah urang terkadang suatu saat urang bakal ngagotong makam ka makam ibu urang mah urang dikubur ya Allah ya Rahman ya Rahim pileuweun papisah jeung ibu urang mah urang. Kabeh para santri cinyana ka ibu rama isna du yu ajibul mawah bid dunya albagyu wa kukun walinai dua perkara anu bakal digancang pun siksa dan berani daerah di dunia kene hiji jalmi anu lajut dua jalmi anu nganyir inung bapa teangan kari dua inung bapa urang ku jalan urang yun hade ka ibu rama urang ya Allah hapun dan dosa abi ka ibu rama abi hapun tak dosa kurama abdi abdi tak janti hasa masih ada kasayat ke arah jenai wak biasa ngadua ke ya Allah lu masih kaya ayah bersyukur ayah jalan ibadah bikin berbakti lu terus ke ayah berakul udah-udah di kurang-kurang ku Allah di tempat ke dina wawah dan dia ahir jannah di hapun tak dosa nanti tampil iman Islam na lu ayah jik panjang di suana jembal milik rizkina sehat berhormat dina ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, abdi rumaos sebagai umat Rasul, tapi abdi jarang melaksanakan sunnah Rasul. Tapi abdi hoyong syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Umar bersolli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Jadikan abdi hamba Gusti anu dihurungkeun dina surga na Gusti sareng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sareng keluarga abdi. Ya Allah, abdi sadaya kana guru abdi moal biasa terang mana hak mana batil mana sae mana awon. Upami aya guru-guru abdi memastikan eta aya guru
untuk abdi. Panjangkan usuhana ya Allah, sehatkan bahir batina ya Allah, jembatkan balik rizkina ya Allah, barakahkan usuhana ya Allah, nutus saya guru-guru abdi, tempatkan nama Allah menjadi jannah pun tembusana ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim, hasilkan maksad abdi ya Allah, sehatkan bahir batin abdi ya Allah, barakahkan kasab abdi ya Allah. Ya Allah abdi sadayana hayun nyawakan tempat ilmu pada menyebarkan ilmu nama Gusti, lancarkan pembangunan ya Allah, rizkian ya Allah jami-jami anu parantos di amanahan ku Gusti rizki, kretekan manana hayun melaksanakan kehadiran ya Allah, hayun melaksanakan tempat hayun ayana masing-masing jami-jami anu ngaraos ya Allah, mudah-mudahan abdi sadayana dipaparin taufik sareng hidayah kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Gusti. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa khisna min dunya muslimin wa khisna min haramil ya Allah, mautkan abdi husnul khatimah, mautkan abdi kaya mukmin sareng muslim ya Allah ya Rabbana ya Rahim. Abdi paparin pamarentah anu adil ya Allah, anu berpihak ka rakyatna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Wa'tina su'alana, mangga pamaksadan masing-masing ucapkan kulisan, katakan kumana hoyong non we suhunkan ka Allah. Wa'tina su'alana ya Allah. واغفر لنا ذنوبنا اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت. اللهم اغفر علينا في سكرات الموت والنجاه من النار والنجاه من النار والنجاه من النار والعفو عند الحساب. Rabbana wa tusikul bala ba'da ya baitana wa lana mila buka rahmatan inna kamtawab. Ya Allah, dur abdi, keluarga abdi, rencangan abdi anu berjuang di agama, tangta iman ya Allah, hasilkan segala bimaksana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar wa adkhilna jannata mal abrar wa adkhilna jannata mal abrar wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ijaba al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu tiasa ngasangkeun kirang sareng ngapunten hapunten ibu bade ngapunten para bapak bade ngapunten santri bade ngapunten hadirin mujajakumullah hasan jaja wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.